Enggak, neng kawita. Oh. Assalamualaikum, Bapak saha Pak? Waalaikumsalam warahmatullah. Syukuring nami adang jumhur salikin. Urang sadaya ti Sakola SMA Negeri Genep bade wawancara Bapak salaku penasehat di Dinas Pendidikan. Numutkeun Bapak, kumaha sistem atikan di Indonesia khususnya di Cirebon ieu? Nah, sabiasana peryogi di klarifikasi heula nya dijelaskeun. Janten sim kuring sanes penasehat di Dinas Pendidikan. Sim kuring salah sawios unsur pimpinan di Dewan Pendidikan Kota Cirebon, salaku wakil ketua Dewan Pendidikan Kota Cirebon. Kami ngebahas bab pendidikan. Alhamdulillah dina sababaraha segi biasa dinilai majeng di segi-segi yang lain atau dina segi sanesna mungkin masih peryogi ditinggalkeun, masih peryogi dironjatkeun. Meninggal karena perkembangan sarana prasarana infrastruktur pendidikan, ya alhamdulillah kanggo kota Cirebon biasa disebutkan memadai, mencukupi. Ya sanaos di sababaraha tempat di pelosok mungkin masih kena aya anu masih peryogi di tingkatkeun ya, masih peryogi direhab disampurnakeun. Ya. Tapi dina sisi anu sanesna alhamdulillah ya prestasi pendidikan Kota Cirebon relatif bagus, relatif saya dibandingkan sareng sabaraha daerah di wilayah 3 Cirebon pada umumnya yang kaasup Kota Cirebon rada nanjeur gitu ya, rada nyontolan dibandingkan sareng anu sanes. Itu alhamdulillah selaku warga Kota Cirebon urang ngaraos syukuran wireh pendidikan di Kota Cirebon aya dina kamajengan. Kumaha bencana Bapak rasakeun atikan baheula sareng ayeuna? Ya pendidikan zaman baheula sareng ayeuna ya tentu dina sisi infrastruktur sarana prasarana ya jauh ari baheula mah khususna waktu Bapak sausia si neng gitu ya sakola teh S2 ya darurat pisan kan hari ayeuna mah buku ajar tersiapkeun di sekolah kan hari baheula mah setiap murid bisa meuli buku bahkan buku teh mungkin di sekolah kan hiji-hijina anu jadi pegangan guru. Nah barudak mah teh ieu komo deui zaman dituna deui. Mungkin neng mah ngalukur baca tina sejarah pendidikan. Ai baheula mah nulis teh sanes ku kertas dina sabak namina teh. Sabak teh semacam seperti papan tulis tapi ukuran mini gitu. Nah, terus nyeratnya sanes ku kapur namina ku grip. Ku grip, nah itu moal aya ya nama. Nah, itu teh dulu tahun 65, 66 masih kan. Tahu tah kadia dinakeun mah nya saya kamajengannya alhamdulillah. Jadi upami dibandingkeun dina segi sarana prasarana tentu ayeuna lebih alus dibandingkan sakola zaman baheula. Nah, tapi dina segi hasil pendidikan mah rada hese ngukurna nya. Tapi dina palebah akhlak pasti menjadi kritik pendidikan zaman kiwari teh eta dina soal akhlak. Ari baheula mah murid teh naon teh paribasana
harisma guru atau hormatna ka guru teh luar biasa. Jadi hari ayeuna mah jeung guru teh jiga jeung balad memang jiga jeung babaturan. Ya memang paradigma pendidikan zaman kiwari kan memang tos robah. Ari baheula mah guru jeung murid teh ibarat gunungan jeung bawahan atau atasan jeung bawahan. Pan ari ayeuna mah kuduna guru jeung murid teh sebagai mitra. Guru teh sebagai fasilitator. Ngan ukur memfasilitasi supaya barudak darek diajar, memotivasi, memfasilitasi, memediasi, memperlihatkan atau menggambarkan sumber-sumber belajar gitu kan ayeuna mah. Nah, jadi dina segi ya plus minus lah. Gitu mungkin keunggulan pendidikan zaman kiwari dina segi-segi sarana pembelajaran, infrastruktur tadi sekolahna leuwih alus, media pembelajaran leuwih alus gitu. Ngan aya dari segi akhlak ya sanajan teu sadaya siswa goreng akhlak nanya. Nah, tapi anu jadi pusat anu jadi kekhawatiran orang tua zaman ayeuna teh nyaeta krisis akhlak di kalangan generasi muda. Mungkin cara berkomunikasi sareng guru, berkomunikasi sareng orang tua. Nah, dinilai barudak ayeuna teh rada kurang sopan. Nah, beda jeung zaman baheula. Nah, keunggulan pendidikan zaman baheula nyaeta itu rasa hormat ka guru meureunanya leuwih unggul dibandingkeun jeung barudak ayeuna. Terus kan ari baheula mah rada ngandalkeun hafalan, berhitung hafalan. Jadi ngapalkeun raraban teh naon? Kalian perkalian. Jadi baheula mah sistem pendidikan teh leuwih ngutamakeun hafalan. Jadi tambah-tambahan atau ada perjumlahan raraban tadi perkalian gitu. Jadi siswa di sina kahareup hiji-hiji terus ngapalkeun raraban hiji kali hiji, 2 kali 2, 3 kali terus juga 2 kali 2, 2 kali 3, 2 kali 4, 2 kali 5 terus hafal di raraban ka hiji, raraban kali perkalian hiji juga perkalian 10 dihafalkeun di hareup gitu teh saurang-saurang gitu. Nah, terus lamun naon bubaran sakola gitu. Biasa guru ngajukeun sabaraha pertanyaan, sabaraha 5 kali 5 gitu nu ngacung, pangheulana ngacung bisa balik heula gitu. Jadi hari ayeuna mah katinggalna udah ngutamakeun pengertian. Jadi anu ditonjolkeun lain hafalanana tapi pengertianana. Nah, sehingga siswa itu diwajibkan hafal tapi ngerti gitu. Jadi nah, itu mungkin di antara perbedaan sistem pendidikan zaman baheula dan sistem pendidikan ayeuna. Nah, ari bicara hasil nama relatifnya relatif teh nya teh saeutik produk pendidikan zaman baheula anu berhasil. Ya kitu deui zaman kiwari ge aya lembaga pendidikan anu onjoy pendidikan prestasina, tapi teu saeutik oge anu goreng gitu nya. Memang sistem pendidikan perlu terus dievaluasi. Plus minusnya di mana, kekurangannya di mana, keunggulan di mana. Pendidikan itu memang sebuah proses anu hasilnya itu bisa ditinggali 1 tahun 2 tahun, tapi produk pendidikan mungkin karek bisa ditinggali dalam jangka ya 10-15 tahun gitu. Proses panjang. Ayeuna kan aya Kurtilas ya Pak, kurikulum 2013. Pandangan Bapak ngenaan Kurtilas eta sapertos naon dibandingkan kalawan kurikulum sataacan kawitna? Ya pada dasarnya
perubahan kurikulum tuh bagian tina usaha tina raraga ngarunjakeun mutu pendidikan. Jadi perubahan tina kurikulum hiji ka kurikulum nu sejenna tina KTSP termasuk kana kurtilas ngarepikeun hiji ikhtiar dina raraga ngarunjakeun prestasi belajar. Tetapi tapina ya kitu kesiapan para pihak dina ngalaksanakeun kurtilas di sababaraha tempat masih loba keneh kendala. Itu masih ya berkaitan anu aya patura-patarina dina sarana prasarana pendukungna sebab setiap daerah mampu memfasilitasi atau ngelengkapi persyaratan-persyaratan anu dituntut ku kurtilas. Terus kaduana model ajar, metode pengajaran teu setiap guru nguasai kumaha cara ngajar numutkeun aturan sareng tuntutan kurtilas. Maka akhirnya kurtilas secara nasional di dalam tanda petik dipending gitu. Hanya dilaksanakan di sababaraha sakola menurut pertimbangan dinas pendidikan masing-masing mana anu mungkin bisa ngalaksanakeun kurtilas sareng mana anu henteu. Nah, ini sadaya eta teh ngarupikeun bagian tina proses penyempurnaan kurikulum pendidikan. Hareup numutkeun Menteri Pendidikan Nasional bakal dijieun deui kurikulum nasional Kurnas gitu. Anu ayeuna nuju dimatengkeun sagala rupina berbagai aspek pendukungnya. Nah, mungkin ngarupikeun model kurikulum anu nampung kaunggulan-kaunggulan kurikulum anu sejenna sarta bisa mungkin ngurangan bagian-bagian anu kurang konstruktif, kurang mendukung target capaian tujuan pendidikan. Itu kan ngomongkeun ngeunaan sekolah di Cirebon, Bapak tinang tuh terang minangka penasehat distrik ngeunaan jumlah kuota penerimaan peserta didik anyar atau PPDB. Dina sabanterangna kanggo jumlah kuota PPDB kasebat apakah aya aturan khusus di distrik? Sorangan naon sakola bebas kanggo menentukannya? Sakali deui sanes pengawas pendidikan ya, sanes penasehat pendidikan. Selaku Dewan Pendidikan anu masih keneh anyar nembe saksi di Dewan Pendidikan memang secara persis angka-angka PPDB atau angka penerimaan peserta belajar apal data persisnya, tapi memang di kota Cirebon persoalan PPDB teh sababaraha tahun ngarupikeun atau jadi masalah krusial jadi problematis anu biasa disebutkan di tahun ke tahun teh jadi pacekcokan gitu, di antara para pihak. Di satu sisi sekolah-sekolah negeri pinuh full bahkan padat. Nah, di pihak lain sekolah-sekolah swasta teu kabagian murid. Antukna para penyelenggara pendidikan swasta protes gitu. Sabab manehna teu kabagian siswa bahkan sababaraha sakola gulung tikar. Nah, di segi nusajena memang
pada dasarnya demokrasi pendidikan memberi ruang bagi masyarakat, ke masyarakat pikir milih sekolah mana anu disenangi, sekolah mana anu diminati. Nah, tapi usabab asumsi penilaian masyarakat sekolah negeri lebih unggul, fasilitasnya lebih lengkap, nah, tentu kecenderungan masyarakat lebih milih sekolah negeri tibatan sekolah swasta. Padahal pesan atau nabi aturan pendidikan bahwa penyelenggara pendidikan teh biasa diselenggarakan ke pemerintah, biasa diselenggarakan ke masyarakat. Nah, pendidikan anu diselenggarakan ke masyarakat, sekolah-sekolah swasta ge diharapkan bisa maju, bisa ngadukung, bisa ngarojong, bisa nambah fasilitas warga masyarakat kanggo nyiar ilmu. Ya 2 tahun katukang PPDB di Kota Cirebon memang tadi jadi bahan paceksokan antara di satu segi warga masyarakat memang lebih cenderung ke sekolah negeri, tapi di segi yang lain penyelenggara pendidikan swasta jadi tidak bagian siswa. Nah, terus ya mungkin jadi bahan evaluasi bersama ayeuna ku sistem PPDB nu kamari anu ngakibatkeun ngabludakna siswa anu asup ka negeri. Nah, tinggal mungkin si neng-neng di sekolah ayeuna biasa ngaraoskeun nah pembelajaran dengan jumlah siswa anu sok itu ngabludakna teh geurina teh efektif atau teu efektif. Kumaha perbandingan antara istilahnya rasio guru dengan rasio murid atau ideal atau lebih teu acan. Lamun ku ngabludakna murid kan implikasina guruna harus nambah ya, perlu ditambah. Ruang belajarna kudu nambah. Nah, bareng di sabara sekolah termasuk SMP genep kan lokalna sakitu-kituna, tanahna ngan sakitu-kituna. Ya tuh, bareng muridna sabrek. Itu kan jadi rupak. Itu ruang bermain terbatas, itu ruang belajar terbatas, termasuk pelayanan tenaga administrasi dan tenaga pendidikan kan terbatas. Nah, memang perlu dievaluasi, jadi bahan evaluasi bahwa terus nuka 2 kontroversi soal PPDB aya pakaitna sareng kuota tadi. Kuota ke masyarakat kota jeung masyarakat Cirebon. Nah, sakawitna aya peraturan daerah, peraturan wali kota anu ngatur yen sekolah di Kota Cirebon teh 80% ke masyarakat Kota Cirebon, 10% ke masyarakat luar Kota Cirebon. Nah, tapi peraturan eta akhirnya dicabut sebab aya anggapan yen pendidikan teh keur sararea gitu, ningali urang kota atau urang kabupaten. Tugas pendidikan mencerdaskan kehidupan bangsa, teu kudu aya ulah pilih gitu berdasarkan kewilayahan. Di satu segi gitu, tapi di segi nu sejenna biaya pendidikan di Kota Cirebon kan tina APBD Kota Cirebon, di masyarakat Kota Cirebon. Nah, maknya pajak orang Cirebon tapi dimanfaatkan ke orang luar Cirebon gitu. Nah, jadi lamun dibebaskan orang luar Cirebon menikmati atau bisa sekolah di Kota Cirebon, berarti sejumlah APBD Kota Cirebon diserap atau dimanfaatkan ke orang kabupaten misalnya di sekitarnya. Di beberapa tempat misalnya aya kasus di
daerah salah satu kabupaten di Jawa Tengah. Eta mah kuota itu bukan hal apa tuntutan di masyarakat kota atau di kabupaten bersangkutan, tapi masyarakat sekitarnya. Jadi masyarakat sekitarnya khawatir lamun teu dibatasi maka anak-anak didik nu unggul bakal ka kabupaten anu aya di pusir kota, pusir ibu kota provinsi umpamanya. Nah, jadi kabupaten-kabupaten sekitar keberatan. Nah, mereka sepakat ngayakin pembatasan. Jadi nu ngabatasina mun diilustrasikeun kota Cirebon, nu ngabatasinya lain orang Cirebon tapi orang Kuningan, orang Indramayu misalnya, karena khawatir anak-anak berprestasinya ka kota Cirebon sadaya, maka timbul kesepakatan supaya dibatasi. Nah, mungkin format anu model itu jadi model anu bisa dipilih bikin PPDB sehari. Kumaha rempugan kepala-kepala dinas atau dinas-dinas terkait di wilayah Tilu Cirebon sangkan nyepakati format PPDB di masing-masing daerahna kudu kumaha termasuk soal kuota gitu. Berarti Bapak oge terang lamun sekolah kasebat nampi siswa dijabi kapasitas anu atos disediakan. Ya memang di beberapa sekolah mungkin informasi nu aya atau bahkan mungkin data real lah perlu dilacak, perlu dicek. Karena kan sempat muncul di media yen aya sababaraha sekolah negeri kusabab jumlah siswana ngabludak anu lain ngabludakna teh sanes teu normal kusabab dipaksakeun gitu oleh pihak-pihak tertentu gitu supaya masuk. Nah, akibatnya ruang-ruang belajar jadi terbatas, bahkan mungkin ya ruang guru jadi kurang, ruang kepala sekolah mungkin jadi sempit gitu. Sekolah di alajarna pasedak-sedak sana bisa beberapa memang saatnya atau waktunya dievaluasi lah bahwa sistem penerimaan murid baru model itu perlu dirumuskan sangkan kaharep leuwih tertib, leuwih tumanina itu sehingga proses pembelajaran biasa lancar sesuai harapan gitu. Menurut Bapak saha tea pihak anu mawi tanggal lawan dina kasebat? Ya memang kalau leading sektor pemangku kepentingan anu paling bertanggung jawab tentu dinas pendidikan. Nah, tapi persoalannya dina prak-prakana nama lain ngan saukur tanggung jawab kepala dinas pendidikan, tapi tanggung jawab sadaya komponen masyarakat termasuk di dalamnya ya unsur legislatif yang kemarin dianggap kurang konstruktif ya, kurang mendukung sistem penerimaan anu lancar. Jadi pendidikan itu kan tanggung jawab pemerintah sareng masyarakat gitu. Nah, sebab itu maka kehadiran termasuk kehadiran Dewan Pendidikan ngarupikeun hiji institusi kanggo memediasi aspirasi masyarakat sangkan mutu pendidikan, sangkan kahayang masyarakat tiasa kasarurkeun, sangkan kebijakan pendidikan tiasa disosialisasikan ke masyarakat. Jadi posisi Dewan Pendidikan teh aya di tengah-tengah antara pemerintah sareng masyarakat gitu. Nanti kayak Dewan Pendidikan berdasarkan evaluasi pengamatan tampungan aspirasi di masyarakat tiasa didugikan ke pemerintah sakan gitu. Insya Allah dina bab PPDB tadi mungkin Dewan Pendidikan salah satu pihak yang ikut
berkepentingan membawa aspirasi masyarakat tadi, sangkan PPDB harus bisa lebih halus dilakukan kamari-kamari. Jadi harapan-harapan Bapak ngenaan sekolah di Cirebon ayeuna. sinergitas teh dia kerjasama anu positif, anu alus, anu konstruktif antar pihak itu, baik dinas pendidikan, legislatif, termasuk dewan pendidikan, oke masyarakat gitu, termasuk juga penyelenggara pendidikan, kepala sekolah, kudu ngabulirkeun niat masing-masing. Sangkan ngabogaan tekad bikin ngaronjatkeun kualitas pendidikan di Kota Cirebon. Sangkan prestasi jeung mutuna baik akademik maupun akhlak para siswanya, termasuk akhlak para gurunya, termasuk akhlak para penyelenggara pendidikannya itu kudu leuwih alus tibatan tahun-tahun kamari-kamari. Jadi ya tentu harapan itu ngaruhkeun harapan warga masyarakat kota pada umumnya atau masyarakat Indonesia pada umumnya. Ya sangkan kumaha pendidikan di Indonesia daya saingna dibanding bangsa-bangsa dengan bangsa-bangsa luar bisa lebih maju gitu. Sebab posisi Indonesia kiwari aya dina urutan 100 kahanap dibanding dengan di negara-negara anu saeutik jauh lamun dibandingkan dengan Malaysia, dibandingkan dengan Singapura, Komo jeung Jepang misalnya. Nah, memang sadaya pihak kudu ngabudutkeun tekad pikeun ngarojong, pikeun ngadukung, pikeun ngaronjatkeun pendidikan di Kota Cirebon. Mudah-mudahan ku jalan kerjasama anu hade di sadaya unsur pemangku kepentingan di bidang pendidikan, insyaallah pendidikan di Kota Cirebon kaharep bisa lebih maju dibandingkan tahun-tahun kemarin. Amin. Udah kan? Ya sudah. Cekap. Gitu wae. Hatur nuhun Pak atas waktosna. Nah, ya mudah-mudahan si Neng sukses. Amin. Amin. Intinya Ya. Atur nuhun Pak.